Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Urang muji syukur nganuhunkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Kutapak kudrat iradat Allah, kutapak damel Allah kurang sadaya tiasa angkat di bumina masing-masing kana ieu tempat dalam rangka melaksanakan perintah Allah nyaeta thalabul ilmi. Ya thalabul ilmi termasukna berjuang dina jalan sabilillah. Niatan kusumpingna ka dieu tempat li'ilahi kalimatillah rek ngajungjung tinggi agama Allah. Margi berjuang dina agama Allah, jihad fisabilillah nyaeta merangan hawa nafsu, termasuk kewajiban termasuk perang rongkah. Sabab lamun ningali waktu mah ti isuk urang ngayakeun aktivitas kapegat hujan rek mangkat hoream cek nafsu mah meuning naon meuning sare ngaringkuk di imah padahal da masih di DG sare teu naon sim kuring ge bieu nunutan. Palawargi sadaya anu kusim kuring hormat aya hiji riwayat di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah. Seueur orang-orang Mekah anu asup Islam, tapi anjeunna alin hijrah cicing di kota Mekah babarengan jeung orang-orang musyrik. Dina hiji waktos orang-orang musyrik rek angkat rek merangan kaum muslimin, nyata merangan ka Kanjeng Nabi. Akhirna orang-orang musyrik Mekah angkat bari nyanap jalmi-jalmi anu aya di kota Mekah. Ngan di antarana anu ngiring jeung Kanjeng Nabi teh aya jalmi anu tos lebet Islam tapi nyumputkeun kaislamanana. Sieun teh nyumputkeun kaislamanana. Ngan diajak ku eta orang musyrik diajak merangan Kanjeng Nabi jeung para sahabatna anu ka Islam. Ras dina pangperangan ternyata anu ngaku Islam anu tadi tos lebet Islam teh maot dina nalika perangan jalma naon muslim. Maka didinya dina surat An-Nisa dijelaskeun Allah ngadawuh kieu malaikat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu dzalimi anfusahum. Innal ladzina sanyana jalma-jalma tawaffa anu ngamaotan ieu ladina sa malaikatu malaikat dzalimi anu nuju ngadolim kana dirina pribadi nyaeta asup Islam tapi kalaka merangan orang Islam. Sabab manehna mung naon mung hijrah mung indit atanapi betah di lemur dina tempatna sorangan. Kuma qalu ngomong malaikat kajalmi anu maot dina pangperangan pip ngomongna teh kieu bari ngawoleh pima kuntum kunaon aranjeun dina urusan agama aranjeun geuning maneh maot keur ngak maneh asup Islam tapi maotna keur merangan agama Islam. Naon maotna keur merangan orang Islam. Kuma ngarongong eta jalmi anu maot anu asup Islam tapi merangan Islam qalu mu'tadirina bari sasadu kunna mustadibina fil ardi. Kuma malaikat
Abi teh apes teu tiasa kumaha dalamun ayeuna abi teh daek pasti abi teh dibinasa digunasika nya abi teh kapaksa we ngiring di dinya. Kumaha saur malaikat qalu alam takun ardullahi wasi'atun fil ard fatuhajiru alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru. Sep malaikat deui nah ieu alam dunya teh leutik kumaha lamun maneh ini di kota Mekah milu galih tujeng batur ulah cicing we di imah kitu. Milu galih jeung batur ulah cicing di imah. Faulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Saur Allah maka jalma nu kitu sanajan asup Islam tapi maotna keur merangan orang Islam maka tempatna ma'wahum jahannam wa sa'at masira, tempatna neraka jahanam. Ma'wahum jahannam wa sa'at masira, maka tempatna neraka jahanam. Mun ayeuna mah ngaku orang Islam tapi ngewa kana naon? Kana Islam, bahkan ngahalang-halang kana kamajuan syiar Islam lain ngabantu mun ayeuna mah kitu. Ayeuna urang mau ngaji, urang teu daek ngaji eta teh sarua jeung ngabantu orang kafir. Naon sababna? Kahayangna orang kafir, orang Islam teh ngaraji sing barodo. Lam tarkun lam ayat di ayat lam tarkun ankal yahudu hatta tatabi'an milatahum. Dari orang Yahudi jeung orang Nasrani ke orang Islam sehingga orang Islam nuturkeun kana ajaran anjeunna. Kumaha cek orang Yahudi mah pek erek salat mah tapi tong make kopiah. Pek rek salat mah tapi tong make sarung akhirna di salat teu di kopiah teu di naon teu di sarung atuh eta teh keur bae sing salat ngantong make kopiah tong make sarung kitu ngarahna. Jadi kahayang nama orang-orang Yahudi, orang Nasrani, orang Islam teh bararodo. Mantap. Kacida lamun ayeuna orang Islam ngaraji kumaha orang Nasrani atoheun di dinya. Jadi secara tidak langsung lamun orang mau ngaji ngabantu karena agama kafir. Eta saur dulu cariosna kitu. Mantap urang alhamdulillah urang syukur ku Allah dikersakeun daek angkat kana tempat ngaji. Tadi ku Pak Ustaz Juli tos dibahas ieu teh orang-orang pilihan teu sadayana batur mah aya nu eleh ku itu eleh ku tapi urang teu eleh ku hujan. Teu eleh ku tunuh, teu eleh ku capek. Da ngaranna ge keur perang, ari perang mah pasti perjuangan non anu kacida capekna. Pala wargi sadaya anu kusim kuring hormat tapi Allah ngajanjikeun wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi murgham katsira wa sa'atan wa may yarid min baiti muhajiran ila Allah wa rasulih summa yudrikul maut qad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahim. Saur Allah sahaja manu hijrah indit ti imah menuju berjuang di jalan sabilillah ngabela agama Allah li'i'la'i kalimatillah urang didinya merangan hawa nafsu yajid bil ardi muraghaman mangka eta jalma bakal panggih kana tempat hijrah kasiro wasaatan jeung bari loba kajembaran. Jadi insyaallah Allah geus ngajanjikeun jalmi anu hijrah daek ngaji asal bener ngajina liat dilajala eta jalma bakal panggih jeung kajembaran. Maksudna jembar di dinya mungkin jembar hatena, jembar dadana, tanggal panggih jeung katenangan. Amin ya Allah. Itu beda jeung jalmi nu tara ngaji lulawe nya. Etik-etik bingung, etik-etik bingung, etik-etik susah. Cenah rejana ngumpulkeun duit anggar we sarajeng urang duit batu barogaeun kitu. Ngaji enaman meureun aya, meureun saeutik kitu boga ge. Pangna ini kade ge aya ongkos jang meuli bensin meureun boga naon? Duit kan kitu. Ye janji Allah, jalmi anu hijrah ini berjuang lillahi kalimatillah ngabela agama Allah bakal panggih jeung kajembaran. Kumaha lamun maut di tengah jalan wa may yajrud min baiti muhajiran ilallah sajalma anu kaluar di mana tapi anjeunna hijrah
nya anjeunna kaluarna hijrah keur menuju Allah, keur menuju Rasulullah, keur neangan karidaan Allah, keur ngabela agama Allah. Summa yudrikul maut, tuluy maut di perjalanan teh. Urang keur boga ati imah kadi maut di jalan, atawa urang keur boga hanca ngaji, urang keur kaganca ngaji sapina tapi can maut. Kumaha Allah ngajanjikeun qad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Qad waqa'a mangka tiba ajru naon ganjaran. Naon ajru ganjaran eta mangka kita jamak bakal boga ganjaran. Bahkan wa kana Allahu ghafurur rahim, mangka aya Allah anu kacida ngahampurana. Jadi bakal ngahampura kana sadaya dosa jalmi anu maot digaduh hanca ngaji. Tayo janji ti Gusti Allah. Urang teh hijrah. Hijrah di mana? Hijrah di bumi masing-masing menuju tempat naon? Tempat ngaos. Oke, urang ieu ngariung seja ngagungkeun seja cinta, seja urang seueurkeun maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah mandan urang kenging sahabat ti anjeunna ayeuna dipija jaga di bae kiamah. Amin. Amin. Ya masih nerangkeun hukum-hukum ti Gusti Allah nyaeta masalah haid. Urang peryogi uninga masalah hukum ti Gusti Allah. Bahkan lain orang ungkul budak urang ge sing arapaleun. Bahkan budak sing apaleun kana zaman haid, apaleunana teh ti samemeh haid. Naon margina? Engke bila mana budak datang haid geus apal hukumna. Sabab ayeuna aya di antarana lamun budak diterangkeun masalah haid, masalah cimani peda budak karek 7 tahun 8 tahun nuk itu cenah geus dicaritakeun ka budak. Engke we mamatan justru lamun urang rek nerangkeun masalah kitu budak dibekalanana kudu memeh naon? Balik, begitu balik budak apaleun kana hukum. Lamun ayeuna budak dibekalan geus balik geus tinggal make bingung. Kawas ayeuna urang rek dagang kerupuk, ulah mempelajari dagang kerupuk geus maju kudu memeh naon? Memeh maju. Jadi begitu urang migawe teh geus apal naonana ilmuna kitu. Sabab nya memang di antara simkuring sering nerangkeun nya ningali nerangkeun kan kieu. Ari nu ngawajibkeun kana adus eta aya genep perkara. Kan eta talaran ka budak leutik umur 7 tahun 8 tahun. Iji ngasukeun nasaba kana farji, 2 bijil mani, 3 haid, 4 nifas, 5 ngajuru genep maot. Ai datang teh ka imana mama naon ari bijil mani. Cek saha? Cek Pak Ustad. Manya aja manu geus ngajarkeun kitu. Budak kudu apaleun. Naon sababna? Ternyata eta budak umur 7 tahun 8 tahun 8 tahun teh manehna teh ngarobrol. Data apaleun cimani ternyata budak eta teh geus kalaluar cimani. Kuladang dihaja. Abdi mah tadi anu si anu geus si anu ada dituduhkeun teh. Coba lamun teh diterangkeun budak. Da apaleun da kolotna mah teh nyaraon. Disangkana kolotna mah balana reta apal. Ternyata budak umur 7 tahun budak umur 8 tahun 8 tahun setengah teh geus kalaluar naon? Cimani ku jalan dihaja da ayeuna malawah nempo naon? Nempo HP narurutan tina naon? Tina HP. Anak geus diterangkeun teh mang tadi si anu ku abi dibejaan ciri-cirina. Cirina kaluar cimani keur heuras bari aya nu ngaclem. Man tadi si anu kunaon ning apa? Pan tadi si anu teu meunang doraka haram hukumna kitu. Tuh apa pan budak teh jadi sieun lamun kieu diancam tah ku Allah sieun. Ternyata marane geus baralik ayeuna mah kitu. Tamata peryogi murang kali urang kudu apal, murang kali oge kudu apal kana hukumna. Ngan urang cenah ayeuna karek apal teh naon tidak ada kata terlambat. Meureun ayeuna urang apal sakedik-kedikeun engke urang meureun balik ka bumi disampaikeun ka istri urang, disampaikeun ka budak urang. Kamari nerangkeun masalah babeh saeutikna zaman teh sabaraha kamari teh?
sapoe sapeting. Berarti lamun istri keluar getih ukuran 24 jam maka eta termasuk getih naon? Men. Ya bisi boga orang boga budak umur karek 8 tahun. Mama ieu anu keluar getih tina naon? Nya ieu tina ieu nya tina paranti papa. Sok jam sabaraha keluar ieu mama jam 8. Sok jaman hitungnya. Kurang ditanyakeun unggal menit unggal waktu. Ternyata isuk teh jam 8 saatna gitu. Dulu kaluarna tuluy-tuluy maka eta termasuk getih naon? Getih haid. Hari ini ditaroskeun teh. Ditaroskeun teh mun ayeuna beda waktu kaluar bapawi kaluar di teh jam sabaraha? Jam 8. Hari ditaroskeun ayeuna masih kene jam 7 saat. Berarti kurang ti 24 jam maka eta lain getih naon? Lain getih haid. Ngan getih haid aya anu mun kote aya nu tuluy-tuluy. Lamun anu mun kote aya nama sajam bijil sajam saat sajam bijil ngan waktuna 15 poe ngan 15 poe dihitung waktuna teh aya 24 jaman maka eta ge termasuk getih naon? Getih haid asal dina waktu 15 poe aya ukuran waktu sabaraha? 24 jam. Aqalu turi ari saeutikna zaman suci bainal haidataini antara dua haid eta khamsata asara yauman 14 poe 15 poe. Ta ieu marek nerangkeun masalah suci antara haid dua nya. Jadi antara haid jeung haid aya zaman suci. Ta zaman suci nyata zaman teu kaluar getih antara haid jeung haid teh pangsa saeutik-saeutikna sabaraha poe? 15 poe. Lamun ayeuna budak atawa pamajikan haid geus karek ke 10 poe geus bijil deui getih eta lain getih dan can 15 naon? 15 poe da ukuran pangsa saeutik-saeutikna naon? 15 poe. Beda jeung nipas. Upami jeung nipas mah antara haid jeung nipas teu aya ukuranna. Mungkin wae istri keur hamil, nya keur hamil. Tuluy naon keur hamil teh? Haid. Da kadang-kadang aya anu keur hamil teh sok naon? Haid. Begitu ayeuna haid karek sabaraha poe tuluy ngalairkeun, geus tuluy bijil getih tetep eta mah getih naon? Nipas. Atawa dibalik bisa wae anu terakhir kumaha? Istri teh kaluar getih geus loba kana zaman nipas 60 poe, sapoe 2 poe saat bijil getih, mangka eta dihukuman getih naon? Getih haid. Ayeuna lamun nipas jeung nipas mungkin wae aya jeda gambaran kieu. Istri teh nipas ternyata meureun lalaki teh teu kuat sembrono meureunnya digawean we. Geus digawean teh jadi disawae kan ari marangan haidna 60 poe karek getih kimpel kaluron. Karek begitu haid teh saat 60 poe nya ari begitu saat nya naon kaluar budak nya kaluron teh kitu nganeg deui. Maka bijil deui naon? Getih. Maka eta mah tergantung getih naon? Nipas. Jadi antara nipas jeung nipas mah aya jeda gitu. Tapi upami antara haid jeung haid mah eta pangsaeutikna zaman suci sabaraha poe? 15 poe. Ayeuna galibna zaman suci nyaeta 24 poe. Galibna rata-rata istri saat nate antara ti haid kahiji kana haid kadua teh 24 poe. Kumaha lolobana zaman suci? Upami lolobana zaman suci mah teu aya batasanana. Kadang-kadang istri anu geus menopause mah geus kumaha? Geus menopause mah teu aya kaluar getih suci we ka dituna anu geus menopause mah teu aya batasana. Biasana galibna menopause teh umur aya cek sakaol mah 63, aya nu nyarioskeun 50 tahun gitu rata-rata eta terjadina naon? Menopause teh. Eta diantarana saeutikna zaman haid nyaeta 15 poe, galib-galibna 24 poe ngan teu aya batasanana zaman naon? Zaman haid.
Aqallu nifasi ari saeutik-eutikna jaman nipas ari haid mah getih anu kaluar di setiap sasi. Ari getih nipas mah nyaeta getih anu kaluar saatos orokan. Ngaranna getih naon? Getih nipas. Aqallu nifasi ari saeutikna jaman nipas eta majatun sakecret. Sakecret ieu sapertos Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah ngalahirkeun Hasan Husein ngan ukur sakecret. Naon margina? Margi Siti Fatimah disebat Fatimah Tujaro. Siti Fatimah mah teu kantos teu pare salat. Jadi salatnya teu kantos eureun kitu nya. Mantak disebut lagi Fatimah Tujahroh nya. Siti Fatimah para wargi sadaya anu kusim kuring dihormat. Siti Fatimah nikah ka Sayyidina Ali dina waktu Sayyidina Ali yuswa 21 tahun. Siti Fatimah yuswa 15 tahun 5 bulan. Nyata sabada uina Kanjeng Nabi jeung para sahabat jeung Sayyidina Ali tina perang Badar. Lahirna walai takunu wiladatuha qabla nubuwati bi nawisana. Oge lahirna ngalairkeunana Siti Fatimah selesai dilangkung lebih lepat. Oge pupusna Siti Fatimah sabada ramana sabada Kanjeng Nabi nyaeta genep sasih. Jadi saatosna Kanjeng Nabi pupus Siti Fatimah yuswana sabada sasih genep sasih. Jadi terus genep sasih Siti Fatimah naon ngantunkeun. Jadi hiji-hijina putra Kanjeng Nabi anu jumeneng saatos daya Kanjeng Nabi nyaeta Siti naon? Siti Fatimah. Tah Siti Fatimah mah ngalahirkeunana teh nyaeta nipasna teh naon? Sakecret gitu. Jadi saeutikna zaman nipas mah sakecret. Galibna rata-rata istri nipasna 40 poe 40 peuting. Entak sok aya istilah cukuran cenanya kayak muru naon cenah. Sok aya istilah di lumur mah baheula muru naon cenanya gitu. Kita 40 poe di dinya rek panen cenah gitu. Nah padahal aya tujuanna cukuran di dinya 40 poe mah memang saena cenah lamun rek syukuran budak ulah didagukeun ka 40 poe kuduna mah samempe 4 naon 40 poe ngarah deket jodona. Lamun ayeuna geus 40 poe mah jeung ke jauh naonana jodona gitu ngan rata-rata di lembur mah geus 40 naon 40 poe cukuranana. Tapi di dieu mah sok aya 7 poe 8 poe geus dikumaha geus dicukuran marhaba di dinya gitu. Syukuran kana lahir gaduh naon gaduh putra di dinya. Tah eta jadi rata-rata istri mena teh 40 poe ngan seseueurna jalalanina zaman nipas 60 poe. Mantak lamun istri geus ngalahirkeun ieu geus 40 poe can saat we tong kaget tong lewas tong sieun da pangrolobana zaman nipas teh sabaraha poe? 60 poe. Berarti 2 bulan tas ngalahirkeun teh terus we bijil getih. Naon sababna? Biasana ngetang tina zaman naon? Zaman haid. Jadi anu haidna sok 15 poe maka nipasna teh sabaraha poe? 60 poe biasana gitu. Ieu mah lamun sim kuring kantos naros-naroskeun dedegan awak kitu nya. Jadi dedegan awak anu lintu biasana sakedeung. Tapi anu cangkring begang tah eta sok lila haidna teh. Beureun nipasna ge naon? Lami eta dina dedegan awak kitu sim kuring sok naros-naroskeun ka istri kan pada dina katerangan kitu nya. Tah eta. Jadi tak kumaha upami tos langkung 60 poe masih kaluar getih henteu aya jeda saateulah terus maka eta langkungna termasuk getih
hado ngan upami aya saat sapoe 2 poe mah eta bisa jadi getih naon getih head tadi tos dinaon tos diterangkeun gitu. Eta diantarana termasuknya eta di zaman head gitu. Jadi kesimpulanna saeutik zaman head sapoe sapeuting nyata ukuran 24 jam. Galib-galibna zaman head 24 poe 23 poe. Seseueurna zaman head 15 poe 15 galibna zaman head genep poe genep peuting 7 poe 7 peuting nya punten. Seueurna zaman head 15 poe 15 peuting. Zaman suci antara 2 head 15 poe 15 peuting. Galibna zaman suci 24 poe istri rata-rata. Seseueurna zaman suci teu aya batasan saeutikna zaman nifas sakeceret. Galibna 40 poe seseueurna 60 poe eta seueurna zaman naon zaman nifas. Sakitu bae bila aya kalepatan mangga dikoreksi kitunya kenapun dan anu kasuhun. Wabili ayat jausan anu kurang berkenan akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.